Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, berewah ngalungut. Nah, Cager. nunutan atuh ya kieu. Di mana? Kene. Aya naon ka dieu euy? Geus kurang kuriling teh neangan bisa ngawinkeun tangkal kado anjir sahanya euy. Mang Rusdi bisa henteu gitu euy. Nah, di nya kos karak wau jeung urang teh. Apa naon tukangna atuh? Tukang ngawin tangkal apa urang teh? Aslina? Nya atuh tiba lagi mahirna urang geus mahir atuh. Geus manuk Beneran atuh. oh, atuh urang segala bisa. Ngawinkeun urang euy. Tangkal kado piraku anjir geus 2 tahun ngasak kieu euy anjir. Tapi diberak. Diberak. Geus kuna naon anjir ngancek batur mah cenah kudu dikawinkeun. Karek bisa gedean gacang buahan. Nya atuh da kudu dikawinkeun sama kieu we, brad, ayeuna mah. Sok ek iraha kun ku urang dah. Geus percaya mah. Ek isukan. Kewe lah lamun urang geus boga duit. Nah, kok cenah sawah mana pan teh baturan sebeul atuh tiba reto atuh. Nah, cerita-cerita teh nya mah. Tapi pan orang kudu mayar jang amil na, meureun aya di dinya sok lieur. Nah, amil. Make amil kan. Pangar lagi ngawinkeun. Dari mana ngawinkeun jelema, brad? Apa tetangkalan ya mah? Tetangkalan. Nu ngaranna kawin mah di mana-mana ge ya. Kudu aya amil, kudu aya wali, kudu aya saksi. Terus lamun misalkeun eta eueuh, meureunnan tangkal kado urang meureun kawin lari statusna aya di dinya. Apa nih mah tetangkalan teu bisa leumpang sih teh. Tetangkalan nah, tetangkalan. Kacida-cida teuing. Indung bapak, wali, naib, ieu mah dikawinkeun ku urang ku sorangan satena. Cacida teuing. Euy. Yang geus atuh pangawinkeun kudu dinya nya. Heuh sok urang. Jeung sakalian urang teh loba euy nu kudu dikawinkeun teh itu teh pang-pang nama ieu. Urang teh hayang ngawinkeun tangkal kalapa jeung tangkal sampu. Ding teh. Eling teh. Ring kumaha di dinya? Manya tangkal sampo jeung kalapa tuh. Di dinya. Ye, lamun misalkan urang bisa ngawinkeun tangkal sampo jeung tangkal kalapa. Kete buahna teh getuk. Heeh, ku ini kawinkeun geus kawinkeun ku aing. Kawinkeun. Ieu cida teuing teh. Kan tadi ngomong cenah bisaan, bisana jagona. Cida teuing. Dia bisa teh ngawinkeun anjing. Nah, ini tatangkalan urang mah. Kudu nonton anjing berkawin gitu. Maksud teh. Ini paling ini. Rudet putus pisan. Mau dihaldan bae. Itu bukan mah ngawinkeun we isuk. Heeh, kawinkeun ku aing kagok teh. Is. Naon deui? Ek naon deui? Lain eta bener teh bisa ngawinkeun anjing di dinya. Lamun bisa urang tadi rek lalajo euy. Ya. Kunaonnya lagu balon ku ada 5 bet warna unguan. Angger ieu anjir pertanyaan ampun teh geus teu penting ge ya. Jika nama pencipta laguna teh eta teh pohoeun mah ngasupkeun warna ungu kana laguna jigana. Piraku. Apa emang teresepeun kitu kana warna ungu? Bisa jadi gitu. Padahal mama mah resep pisan kana warna ungu teh. Pangobrolkeun atuh ya, teh aya warna unguan kitu ka penciptana. Pan ayahna henteu wau mah. Henteu wau jeung pencipta lagu eta henteu wau. Teu gaul pisan si aya mah. Heeh atulah wau. Wau lah. Wau. Bah Iho eta teh anu nyiptakeun lagu balon ku ada 5 teh. Sok tanyakeun we da mamah ge wau lain ka Bah Iho. Jeung tanyakeun mumpung acan ka Mas Sigit aya nama jig. Itu aneh. Nyambrat hirup bake dia bake kolot kalakuan can pati bener ieu teh ibadah ogenan masih belang betong kok sih mah berat Ulang-ulang betong atuh. Yang sekolot mah guys. Benar teh. Bisa jadi orang walang mana. Diajar ti ayeuna. Ya, bener teh. Rumah sanggeus kolot mah urang teh. Ya, muda keneh orang mah teh tinggal lihat setelana ge. lain naon berat pan ayeuna mah loba ningan berat nu sok maot dadakan Terus kumaha coba lamun ku si maot dadakannya can boga amal ibadah ieu teh keur baeun balik mohon anu matak nu mawi hulu botak katingang awi
benjol tuh. Heeh. Eleh nah gitu nama pikir-pikir mah berat mesin cuci nih kan. Nah, jadi kena mesin cuci. Pan lamun pamajikan nyeusehan baju salaki Heeh. menang ganjaran anjir. Tah kusabab ayeuna mah nyeusehanana marake mesin cuci otomatis pan meureunana amal ganjaranana ge dibikeun ka mesin cuci loba aja nanya ganjaranana euy menangna gua poe. Meureun kos. Pakai panyirikan aing isi ieu mah mesin cuci gitu. Mana rek jadi mesin cuci atuh. Moal atuh. Cuci anjir. Cita-cita yang jadi mesin cuci gitu. Rupa-rupa wae puganan berat pamajikan teh nya. Oh harita kan geus puguh hayang mesin cuci. Ayeuna panas meureun ku tatangga nya pamajikanana kan tatangga make pagar berat. Eta hayang ka kosim. Naonan make pagar. Untuna ka kosim ayeuna keukuh hayang di pagar untuna. Euy pan mahal berat. Teu boga duit kosim mah. Cok kosim teh geus we mah. Make awi we pan loba anjir pipir ieu mah. Nya teu kosim meuli. Nya da kanang hayam situ careham pamajikan sia teh. Ya wae anjing si kosim ampun teh. Rek di pageran nya. Cawi. Halus. Kebayang rangetengna meureun. Majikan sih ieu. Ke dicium teh kumaha meureun. Cium meureun tangke teh lamun nyieun pagar teh nya kosnya kudu nyieun ieu nyieun naon teh nyieun pantona. Nyieun pantona. Jadi rek nyium teh dibuka ke pantona. Omat kade ulah teu dipantoan ya guys. Aya wae ya anjir. Hayam camani. Brad, ari didinya kana olahraga, Brad. Resepna kana bidang olahraga naon, Brad? Ngojay orang mah berenang. Olahraga renang orang mah. Ceng mah lain, Brad. Naon? Eta, Brad. Cenah, Brad. Ngabohong ka pamajikan ge, Brad. Eta cabang olahraga keneh, Brad. Sebang olahraga naon sih teh? Ya cabang olahraga bela diri, Brad. Pikainya ieu pikiran saroceng. Tapi dah heueuh saroceng. Sawae anya. Habis wae ya daun pulus ya anjir merang. Brad, didinya boga hayam keur ngendog, Brad. Boga kumaha gitu. Kabeneran, Brad. Aceng keur butuh kacida, Brad, euy. Yang naon? Aceng rek jadi penyanyi, Brad. Tah. Jangan rumat sora, Brad, tenggorokan. Ambil alus sorana. Si mah tepuk tangan oge pales komo nyanyi. Heueuh aya tuh ceng. Aya jig. Bisa butuh mah teu kudu jeung wake nukeran sagala bawa we, da loba. Nu kumaha, Brad? Nu kumaha naon? Da aceng mah butuhna nog hayam nu hideung geuning, Brad. Nog hayam nu hideungnya eueuh atuh ceng. Nog hayam kampung mah bodas cek saha sih eta maneh? Cek si Kosim, Brad, cenah hayang sora alus mah, Brad. Kun dog hayam hideung cenah. Salah cek aing nya guys ya. Salah cek aing. Didinya teh salah dedengean teh si Kosim anu salah instruksi gitu. Ya. Lamun didinya neangan nog anu hideung berarti nog muning, lain nog hayam. Nog muning cek aing mah. Guys. Atuh dog mundingnya, Brad. Nog hayam mah barodas ceng, lamun nog muning tah hideung. Alus eta, Brad, kana sora saruanya. Wah, alus atuh alus pisan sok loba geuning anu nalaramru. Eta teh nog muning teh. Ari si loba di sawah di jalan kayak gini, Brad. Oh, sok cobaan eta dilok-lok ku didinya. Kebayang ini saroceng ngalok-lok nog muning. Hah, bisa wae ya anjir ya. Muning berkepala kuda ya. Silumane segan mah.